kedua ketika jelema dagang geus berselubung, ketika meuli kudu ditambahan takranana timbanganana, ngajual dikurangan, ieu dah wailul lil mutaffifin. Nah bakal terjadi ieu di dunia, di lembur, di negara eta panyakit sinin teh anu diterangkeun dina surat Yusuf teh eta ieu per detik ieu aya keneh sisa-sisa perang nu datang ka kaula anu baheula dieusi ku kiai. Assalamualaikum, salam. Saya aduh cenah kiai kula baheula zaman perang ieu kungsi dieusi ku kiai sehingga kuari gagah keneh. Umur sabaraha? Umur 120. Masyaallah 120 gagah keneh bae. Ya kuari kumaha yang ngadenge perang siap jakna. Ya Allah umur 120 tahun kuari lamun ngadenge perang siap keneh bae. Tapi urang najaji pede ngaji kumaha lamun perang lah ulah sok ngomong perang lah jakna teh. Ulah lah anak ge loba jasa jakna teh. Ya Allah ya Rabbi perang teh perang modar mah bakal kan. Eta semangat aya deui nyari cangkeng tapi Waalaikum kurane nyari cangkeng cenah. Tapi yang masalahnya lain cangkeng kiai kula baheula keur perang teh dieusi di dieu sehingga kula teh gagah jasa ieu ditembak ngebul cenah teh lamun teu kena mah komo siapa aki kumaha sih. Nu jelas kula ieu alhamdulillah kiai zaman perang saya nu ngasina kiai anu jadi kula ieu hayang dicoplokeun cenah teh ieu baheula teh dieusi ieu aya sababaraha aki-aki sabaraha aki umur 100 cenah teh masyaallah gararaga tah baheula kuari mah pandemo ka ditu teh lain ngandalkeun gagah lain ngandalkeun gagah ngandalkeun buras tah itu ngabangkitkeun semangat kumaha saha ya Allah ya Rabb ieu geus dijelaskeun dina ayat ya semangat juang jeung semangat perang kudu bagi setiap bangsa komo agama Islam wajib dasar lamun geus ngoyo lemah geus harap kuari Donald Trump nang tangan ka Islam nyana geus kajelaskeun tentang Israel bahwa Israel adalah milik Yahudi. Israel adalah negara Yahudi. Islam musyawarah sadunya kabeh per detik ieu encan aya realisasi. Satu kelemahan Islam. Padahal lamun siap henteu kumaha bae. Islam ngahiji kabeh tempur bakal istimewa. Kulantaran tengah hiji Islam teh iyalah kejanggalan, iyalah kelemahan. Urang ningali di Indonesia bae kuari berwilah-wilah Islam di Indonesia teh anu dipimpin ku NU, anu dipimpin ku Persib, anu dipimpin ku Muhammadiyah. Persib apa Persis? Tuh, siapa? Teu menang salah aing. Sia masalah loba jasa ku aing teu disalah-salahkeun. Aing masalah bae geus manyun bae. Emang sia mah hasud ka aing. Islam ambalayah di orang ya Islam FPI dan lain-lain sebagainya. Tapi kan apakah ngahiji jan teu heulana NU ka dieu jalan, Muhammadiyah ka dieu, Persis ka dieu, FPI ka dieu. Islam Ikhwanul Muslimin aya, Islam HTI aya, berbeda-beda. Walaupun ketika darurat mah bangun ngahiji kamari, tapi suara mah panteu ngahiji. Ketika demo kamari ai masyarakat NU nama ngahiji tapi pimpinan nama penting dan lain-lain sebagainya. Nah ieu ku henteu ngahijina ieulah jadi kelemahan deuk kumaha berjuang. Nah ieu kuari dunia sekupna sarua di tiap negara geus dipecah-pecah ku kafir-kafir. Mata ulama Inggris jasa ningali dina hadis Tirmidzi aya 5 perkara lamun dilaksanakeun ngepek bakal 5. Nomor kahiji teu pati-pati perzinahan fahisha ambalayah terang-terangan kecuali bakal timbul penyakit anu teu pernah terjadi di zaman-zaman baheula. Orok setruk nanya orok setruk baheula mah setruk teh insinyur baheula mah setruk teh sugih
baheula mun situ teh pejabat ku ari mah masa sih orang karak lahir setruk masa sih jelema leng-leng setruk kabelah dieuna aya penyakit encan terdeteksi ku dokter geus puguh tamah penyakit manis gula darah tinggi dan lain sebagainya diabetes geus ambalaya ieu mah jelema gering dibawa ke rumah sakit cek ilmu kedokteran tidak ada penyakit puguh gering dibawa kajian kadinya nage ditandu periksa scan dan sebagainya tidak ada penyakitnya ieu akibat loba fahisyah ambalaya perzinahan anu jelas-jelasan ayeuna baheula makan zina teh terselubung baheula makan zina teh kanyahoan wari mah dihareupeun mata urang kanyahoan nu mantak loba jasa perzinahan di mana kanyahoanana masyaallah eta teh alat paranti ieu teh naon kondom teh jutaan bea kamari keur tahun baru ambalaya tuh di itu ieu pabrik tadi tengah-tengah pabrik teh naon ngaranna di tengah pabrik teh ieu di dieu tadi naon nama naon ngaranna teh ieu tuh nu lega teh tah gitu tah nyaho pan sia mah nyaho sia kadinya berarti sia geus teh kudu hese ieu pelakuna ka jeung kumaha masyaallah dah ambalaya sempak di pantai ambalaya geus teu boga isin hiji di mana fahisyah geus teu berselubung jelas-jelasan bakal loba penyakit anu penyakit teu pernah aya loba terutama penyakit taun teh si gelepek pae jam 8 sehat jam 10 maot taun jam 12 sehat jam 2 pae taun sing gelepek unggal lembur loba akibat fahisyah perzinahan loba jasa kumu di Indonesia kuari tarik ulur tentang LGBT can anggeus ngahukuman kos kitu bae ge ku haseun teh si DPR manya kawin lalaki jeung lalaki manya ditikahkeun awewe jeung awewe lamun berdasarkan Al-Qur'anul Karim selesai tapi berdasarkan manehanana hayang make hamba tuturkeun ku sia ka jadi manusia tuturkeun ku sia mal aya anggeus-anggeus sakajen ku kumaha ge ieu kakarake lalaki jeung lalaki dikawinkeun engke sia lamun aya nu usul embe jeung embe nikah kumaha ayo sia diusulkeun ka DPR mohon maaf kambing dengan kambing supaya disahkan perkawinannya ayo deuk kumaha ngahukumanana nah nomor kedua ketika jelema dagang geus berselubung ketika meuli kudu ditambahan takranana timbanganana ngajual dikurangan ieu dah wailul lil mutaffifin nah bakal terjadi ieu di dunia di lembur di negara eta penyakit sinin teh anu diterangkeun dina surat Yusuf teh eta teh kesulitan ekonomi bakal terjadi nomor katilu ketika teu daek ngazarakat mun teu daek zakat bakal disulitkeun hujan ku Gusti Allah teu diturunan hujan sakali dah hujan lain rahmat tapi penyakit nomor kaopat ketika jelema keluar tina jalur-jalur Al-Qur'anul Karim teu pati-pati jelema keluar tina aturan-aturan Al-Qur'an kecuali bakal dilemahkeun dicabut jeung dicokot ku kafir kemangpaatan ketika jelema henteu nuturkeun Al-Qur'anul Karim henteu nuturkeun Kangjeng Nabi henteu nuturkeun syariat maka aturan-aturan manusia bae yakni keluar tina perjanjian agama bakalna urang dibuat lemah diserang ku kafir eleh ku kafir kamangpaatan urang bakal dicokot kabeh ku kafir kuari di Indonesia negara urang tetapi orang Hongkong datang ke urang tuh di Bogor geus sabaraha ribu Hongkong tuh di pabrik urang-urang setik da keluar ai eta anu nyieun jembatan layang ai eta anu nyieun tol saha nyaho-nyaho anggeus bae urang Chinese urang Hongkong urang-urang hanya nonton baik padahal tanaga di urang ngabutuhkeun tetapi kunyana henteu dilingseun kafir nyararieun
hari itu gunung bakal dicocok tanam lain ku bangsa Indonesia bakar ku orang kafir ku orang luar negeri dicokotan kabeh geus puguh emas geus puguh baja geus puguh besi geus puguh uyah dicarokotan punyana kamangpaatan ka ditu urang sakadar nongton bongan urang teu make aturan Al-Qur'anul Karim. Setiap jelema kaluar tina perjanjian agama bakal dilemahkeun ku Gusti Allah jiwa perangna jiwa juangna bakal dieuweukkeun ku Gusti Allah ketika jiwa juang jeung jiwa perang urang bakal dilidih ku kafir sebab kafir mah ngintip bae iraha lemahna ilaha manehanana henteu berjuangna asup kafir sakedeung deui bakal itu nu si engkoh itu nu si encek itu nu si enci kuari geus dibelian kabeh di Kabupaten Tangerang sabaraha persen milik warga sabaraha persen milik asing. Kabupaten Serang sabaraha persen milik warga asli WNI sabaraha persen milik asing. Pandeglang sabaraha persen. Jakarta sabaraha persen milik bangsa sabaraha persen milik asing. Engke urang bakal nonton itu imah saha engko itu imah saha enci pebaragus amat ai imah sia sumur ge eueuh sumur ge eueuh ndeu kumaha coba cai ge hararese. Lamun nyana dibuat mewah ku pemimpin di negara urang berarti urang keur diserang ku jana teu karasa ku ari perekonomian ternyata perekonomian teh dicekal ku asing perpolitikan dicekal ku asing urang teh kapan bangsa Indonesia kapan nonton perjalanan politik di Indonesia kok polisi sih kos kitu kok TNI teh kos kitu kok DPR sih kos kitu peleye kos kieu sih bangsa urang kos kieu sih urang hanya bisa kos kieu sih jiwa juang urang eueuh lemah berarti kan dikendalikeun di luhur iyalah bangsa Indonesia sakumaha tadi hadis Kangjeng Nabi ketika urang kaluar tina perjanjian Al-Qur'anul Karim ketika perjanjian urang terhadap agama urang geus kaluar ti perjanjian teu make Al-Qur'anul Karim berarti urang bakal dilidih ku kafir lain sakadar dilidih tapi dicokot kamanfaatan ku kafir urang sakadar nongton doang geus terjadi ku ari terserah ente dek kumaha ieu bangsa urang dek kumaha ieu negara urang nyangakeun sadaya-daya ieu mangan sakadar ayat ieu nandakeun ayat ieu mere ka urang ayat ieu teh mere wawasan nabi teu pantes ngaboyong tawanan sehingga mun deuk ngaboyong kudu ngalumpuhkeun heula di dieu aya instruksi perangan kafir ketika kafir ngalawan ka urang ketika kafir nincak ka urang ketika kafir dekalini ka urang lawan sakadar bisa ngaji doang urang ketika urang dek ngalawan kan kudu aya pamimpin saha ieu nu ngarikut sanggeus urang berangkat kudunya strategina carana kumaha urang dek ngalawan kafir saha nu nyaho lamun orang Cina di dieu geus sararia pistol geus sararia senjata di bangunan-bangunan di pabrik-pabrik ketika orang datang ka dinya nyanangin awe dedet pae 100 nu di tukang jiwa perangna kurang mundurkan ayo nu kumaha atawa orang demo ka dinya dipimpin ku jawara jeung kiai diajak ngobrol cak kiai jeung jawara balik horeng nyana dibere susu nu kumaha coba saha ieu pamimpinna anu bener-bener jiwa satria anu patriotisme luar biasa tinggina nah saha anu deuk mimpinna jeung saha anu nyaho kana strategina urang kabari mah neumbleukkeun ka TNI percaya penuh ka TNI wari TNI nangis kos kitu sedengkeun di sisi digigir ku ari asing geus ambalaya mealian tanah engke miliknya anak engke nu nyana urang geus kasih ndek kumaha nyana boga senjata asal urang ka dinya tembak dedet cenah menta jampe ka kiai da kiai na ge katembak kira ge katembak atuh ndek kumaha nya hese tah ieu geus kapagi urang masyaallah karim geus lain lalagaan ieu di Indonesia teh kuari sok sakedeung deui bakal katempo kurang tah diturup kawaru kabelah ditu eta kapan nusaha nu sumarekon kuari kapan geus dijual ka asing geus lain nu sumarekon deui kuari geus asing ari itu di Karawang jeung di Cikarang geus nu asing kabeh
ai eta Jakarta geus dijual jadi kepresidenan nu kuari teh seperti ieu ai urang mah deuk caritakeun urang ieu urang deuk kumaha atuh terserah ente lah cenah kiai ulah ngomong kos kitu kredit can anggeus balik deui ka kreditan bangsa negara deuk kumaha kahareupna urang mah geus kolot paeh anak urang engke kumaha kamari ieu Cina diusir kuari ditambah ka dieu urang mah kesulitan KTP nya nama baru gak KTP kuari sanajan kasus KTP nan lu boga kasus kuari keur dipendem di ditu tetapi kan eta mah urusan politik urang mah teu nyaho urang mah tiga surak-surak hakan ku sia lain hakan ku sia geus boga KTP teh encah permasalahanna lainnya na ditangkap sia kuari boga KTP teh teu ieu permasalahanna ieu urusan ditangkap teh mah urusan politiknya na teh mah atuh bisa bae urang nonton bae hakan ku sia ai sia teh gablek KTP goblok sia dita ieu permasalahanna hayu bongkar ku urang deuk ka mana lompat urang nah ayat ieu nitahan perang ngan urang teh siap perang saha pamimpin perangna jeung saha lawanna jeung strategina kumaha ieu nu jadi masalah kuari urang geus lemah geus sangat lemah diajak perang mah lamun di masjid siap bro siap tempur siap tante henteu balik we ka imah lah kiai denge-denge teuing itu aja baik. Cuma ngaco baik kiai eta. Dengekeun bae ku urang ngambek. Tuturkeun teu kudu. Deuk kumaha? Ayo. Persilatan politik urang geus katempo. Nu nyaho mah nu nyaho seserian. Oh, kitunya. Persilatan tentang kepemimpinan. Nu ieu kieu urang nu nyaho mah ya Karim lalagan orenganna mun urang nyaho seri sorangan sedih sorangan lamun urang nyaho perekonomian geus puguh kuari saha anu jalan bangsa urang berekonomian teu nu jalan lantaran naon mandeg ieu duit teu jalan nu mantak mandeg dikuasai ku nyana sok geura engke sakedeung deui mah tanah bakal mararahat nu kuari 1 juta engke bakal dibeli 5 juta moal kebel deui 5 juta can dibeli kene 10 juta bakal dibeli ente kuari bertahan 10 juta bakal dibeli duit ambalayah bakalna duit bakal ambalayah moal kebal deui kunaon ieu dek dibelian ke jadi orang Hongkong kabeh 10 juta can dijual 20 juta sameter bila perlu jeung hulu-huluna dibeli delegen nu kaburu bakalna nu kaburu moal kebal deui berarti kan iya negara orang geus bakal berubah bakal sabaraha duit bae bakal dibeli ieu mah kan sakadar abang-abang lame mun kukula diceritakeun aslina bakal ngarenten kabeh henteu moal mah sakitu bae heula moal bakal diaslikeun ieu masa etik bae abang-abang lame doang mun diceritakeun kieu mun diceritakeun 2 kali 2 4 kali 4 teu nyahoan kan sia eta mah sabaraha bae lah pokona mah geus itu saya tahu 4 kali 4 16 asal loba berkat teh kudu bebees goblok tah mah. Ya emang teu kadenge ku cili aing. Kadenge atuh blon jasa pan teh mah. Saya teh mangitungna kitu bae heran aing mah. Itu kudu ieu mah globalna bae eta seperti eta. Lamun diceritakeun tek 1 2 3 4 kaget. Urang engke lamun kudu ku bari caritakeun. Berarti urang babarengan ka Jakarta. Bareng kukula dicaritakeun geus darurat caritakeun kieu wah siap bot bareng ka Jakarta ka mana kieu ka Jakarta Tanah Abang beli baju jitu mah lain lalagaan negara urang lamun urang geus caritakeun nu aslina bakal marudah kos Habib Rizik kabeh ngan make cara heula lalaunan cara kos Habib Rizik dilaksanakeun geus jeung eukeur cara model Habib Lutfi lemah lembut asup ka dieu ka ditu loba lobi loba eukeur urang nu lemah tinggal ngadoakeun baik cara ieu maupun cara nu ieu kabeh demi bangsa jeung nagara bendera merah putihna lain sakadar dikibarkeun tapi dibaca Pancasila na aya naon eta kok make jeung aya rante sagala eta rante teh kapan isyarah lain sakadar diteundeun rante sila kasabaraha mun ditanya si eta hatinya rante sila kasabaraha emang aya rantean malah nanya ka urang capek aing
emang rantean gitu apa deh kurang mau diceritakan rantai naon maknana jeung naon hikmahna jeung saha nu neuneun rantai di dinya jeung kumaha penjelasanana urang mah geus datang ka dinya nya namun ditanya emang aya rantean pan capek urang Masya Allah ngaji bang ngaji bae boro-boro naon tuh kayak coba aing neuleuh di imah deuk kakarak deuk neuleuh rantena ge bangsa Indonesia teh kos karar itu mun kos jana kabeh atuh geus bade dijual negara ka ditu kuluhum usia masih abae heulanan karim masyaallah teu ieu ayat